Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil amdiya iwal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiya ba'dah. Allahumma fasalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du, faya ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Shadaqallahul adzim wallahu a'lam bimuradih. Allahumma rizukna fahman nabiyyin wa hibdal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma nafa'na bima alamtana wa alimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'an min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu kusim kuring dipihormat, mugia sadayana dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Pengurus DKM Masjid Al Ihwan, Bapak Ibu pengajian Majlis Taklim Al Ihwan Picung Kampung Leuwi Seeng, sinareng sadayana masyarakat anu aya di wilayah Kampung Leuwi Seeng, sinareng sadayana anu aya di alam dunia, mugia sadayana teras tumeras aya dina rahmat sinareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Langkung dipayun mangga urang sami-sami urang niatan heula calik di ieu masjid. Urang sami-sami urang niat i'tikaf ngadeukeutkeun diri taqarrub terhadap Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu intikafa fi hadal masjid taqarruban ilallah madumtu fihi sunnatallahi taala. Langkung dipayun mangga urang sami-sami urang manjatkeun puji sarta syukur ka Allah anu Maha Gopur, anu mana alhamdulillah wa syukru ni'amillah bi qudratillah bi iradatillah bi karomatillah bi aunillah bi fadlillah. Alhamdulillah urang sandayana didugikeun yuswa abdi sandayana di penghujung dina sasi bulan Jumadil Akhir kaping 20 genep anu bertepatan sinareng kaping 28 Januari 2022. Mugia yuswa abdi sandayana termasuk sagarupi amaliah abdi sandayana nu parantos dilakukeun,
Mugia sadayana edina panampian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Salawat sinareng salam mugia tetap dilimpah curahkeun ka panutan abdi sadayana buktosna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka sadayana keluargana, para sahabatna, para tabi'in tabi'atna, malah mandar ya Allah mugia abdi sadayana salaku umat akhir zaman ieu, mugia abdi sadayana engke di yaumil kiamah kenging pertolongan syafaatul uzma ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu bapak samudayana, mangga urang sami-sami urang ngadua heula ka Allah Subhanahu wa taala. Mugia ku barokahna aosan suratul Fatihah ieu didugikeun barokah sinareng pahala sinareng fadilahna di antawisna nu kahiji nyaeta kanggo para bapak, para ibu simkuring. Mugia dina sadidintenna urang sandayana nuju milarian maisah kasabena. Mugia ku Allah Subhanahu wa taala sing digarampilkeun kenging rezeki anu halal anu barokah kanggo pibekeleun ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, sareng kanggo ngabiayaan para putra-putri abdi sandayana boh anu ngalangkungan tina tanina, buburuhna, dagangna, atanapi pada manegri swastana di kampung di kotana. Mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing dilancarkeun, termasuk anu teu acan gaduh pada melanana. Mugia ku Allah sami sing engal gaduh pada melan dilancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teras anu salajengna urang doakeun ka sadayana pala putra putri abdi sadayana anu karesan dina waktu ayeuna nuju talabul ilmina, baik di pendidikan formalna non formalna tinu aralit dugikeun kanu aragengna, termasuk simkuring para ibu samudayana. Mugia sadayana dina talabul ilmina sing dicerdaskeun, dipinterkeun ilmuna sing manfaat dunia akhirat. Mugia ku barokahna eta ilmu abdi sadayana diangkatkeun darajat martabat ku Allah Subhanahu wa taala, disalametkeun di dunyana di alam barjahna, termasuk engke urang sadayana disalametkeun dina pake pancabaya di yaumil kiamah. Abdi sadayana aya dina rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala, pala putra putri incu abdi sadayana sing jantan murangkali hamba-hamba Allah anu muttaqin, murangkali anu salih-salihah sadayana. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'an min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hablana minas salihin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ya Allah, mugia barokah Fatihah nu salajengna urang doakeun kanggo anu nuju teu daramang, baik teu damang lahir teu damang batin. Mugia ku Allah Subhanahu wa taala sandayana sing daramangkeun, wabil khusus kanggo Bapak Amin, Ibu Ode, teras Ibu Dede Kang Enan, teras Ma Dewi, teras Ma En, Ce Ade Ti Palih Tonggo, Ibu Atik, termasuk Kang Dudung Ce Oom anu kamari Ne Iti Ti Palih Tonggo, penten kum kasandayana.
anu nuju tadaramang dina waktos ayeuna ka sadayana kaum muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat, mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing enggal didamangkeun deui, disehatkeun deui sakumaha bihara biharina, termasuk ku wasilah na eta teu damang sing janten kiparat mupus kana dosa marantena sadayana dipaparin kasobaran katawakalan ku Allah Subhanahu wa taala. Allahumma rabban nasi adih bil ba'sa isbi anta syafila sipa ila sipauka sipaan la yugadirhu saqoma. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, mugia barokah patihan salajengna doakeun kanggo sadayana ibu-ibu anu nuju ka kandungan, ka sadayana kaum muslimat nu aya di alam dunia ieu. Mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing disalametkeun anu ngandung sareng anu dikandungna. Mugia sing dilancarkeun dina waktos babaranana, murang kalina sing janten murang kali anu kenging kasalametan didasari ku keimanan keislaman terhadap Allah Subhanahu wa taala, janten hamba-hamba Allah anu muttaqin barangkali anu saleh-saleh sadayana. Wabil khusus kanggo Ibu Opi, Ibu Dedewati, Ibu Dedeyati, Ibu Ella, Ibu Yuni, Ibu Nur, Ibu Neng Yuli, Ibu Silmi, termasuk istri Najang Ilham penten, kum kasadayana penten anu nuju ka kandungan ku Allah Subhanahu wa taala sing disalametkeun sadayana, termasuk anu teu acan gaduh putrana sing enggal gaduh keturunan. Dibarokati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, mugia barokah Fatihah salajengna kanggo sagarupi pamaksadan abdi sadayana, baik pamaksadan dunia atanapi pamaksadan akhiratna. Allah uninga kana sagarupi pamaksadan abdi sadayana anu aya dina manehna. Sadayana para bapak, para ibu samudayana, mugia sadayana sing dilancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala, baik pamaksadan secara kenegaraan, secara berbangsa bernegara, secara keagamaan, secara kemasyarakatan, termasuk pamaksadan di Kampung Leuwih Seeng, baik kanggo pembangunan Majlis Taklim Al-Ikhwan ieu atanapi di DKM Masjid Nurul Iman Kampung Leuwih Seeng, mugia sadayana sing dilancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala, termasuk abdi sadayana. Ya Allah, mugia abdi sadayana teras tumeras aya dina bimbingan sinareng ridho magfirah Allah Subhanahu wa taala. Allahumma hassil maqasidi wa maqasidana fi umurid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Ya Allah, mugia barokah Fatihah nu salajengna diantawisna. Alhamdulillah Yusuf abdi sadayana ayeuna didugikeun dina sasi penghujung sasi Jumadil Akhir kaping 20 genep. Insyaallah mugia kayusuan ku abdi sadayana. Abdi sadayana insyaallah bade sakedap dilebet kana sasi Rajab. Insyaallah malam Rebo ba'da maghrib mugia Yusuf abdi sadayana ya Allah diberkahan Yusuf abdi sadayana dina bulan Rajab, dina bulan Sya'ban, sinareng dugikeun Yusuf abdi sadayana kana sasi Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadratin nabil mustafa bisafaati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ajwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitil kiram syaulahumul al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jami'il anbiya'i wal mursalin wal awliya'i was suhada'i was salihin wa jami'il malaikatil mukarrabin syaulahumul al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati arba'ati sahabati Sayyidina Abi Bakrin Siddiq Sayyidina Umar bin Khattab Sayyidina Utsman bin Affan Sayyidina Ali karramallahu wajhah wa baqiyati sahabati Rasulillahi ajmain. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jami' awliya Allah ta'ala min masyarikil ardi ila maghribiha bi barriha wa bahriha ila simaliha khususan Syah Abdul Qadir Syafi'i fil Baghdad Syah Abdul Mubin Jahan Syah Abdul Mubin Syah Waliullah wa ila hadrati jamil ahlil kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat anu parantos ngawakapkeun ieu tempat kanggo masjid Jami al Ikhwan kasadayana para masyayih guru-guru abdi sadayana anu parantos aya di alam barjahna Ibu Rama Abdi Sadayana, kaum muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat, mugia sadayana di alam barjahna teras tumeras aina rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala.
ditampi iman Islamna, dihapunten sagara pi dosa perdosana ku Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa afihim wa'fu anhum wa ila arwahi khususon, mangga kantun disebatan sadayana. Allahumma ij'al qabrahum raudatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahum hufratan min hufratin nar, bi barakati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila hadrati mu'alifu hadal kitab muhtarul hadis nyaeta Syekh Ahmad Al-Hasyimi, wa nafa'ana bi ulumihim fid dunya wal akhirah. Wa ila hadrati Imam Bukhari wa Muslim, Imam Tirmidzi, An-Nasa'i, Ibnu Majah, Abi Dawud, wa nafa'ana bi ulumihim fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi
wa barik wa sallim bi barakati surah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, mugia namina parantos diijabkeun doa abdi sadayana. Mugia aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu bapak sadayana daramang. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahnya tos teu karaos yuswa teh geningan sekedap di teh nyara layaknya tereh panangalan kaping Jumadil akhir terus kaping dua genep terus Jumadil akhir teh terasa sih Rojab, terasa sih Syakban, terasa sih Ramadan ya eta Lebaran ya Syawal teh ya eta tah bu nyeta dina sasih Rojab berarti kaping hiji teh insyaallah malam Rebo ya tah didinya aya dina majmu ya sok ngadua urang teh tos badana tepan tos wiridan didinya aya doana nya teh eta lebet kana sasih Rojab termasuk tadi anu tadi Kanjeng Rasul ge upami tos lebet kaping hiji sasih Rojab nyeurkeun ngadua tadi teh anu tadi Allahumma barik lana fi Rojaba wa Sya'bana wa balighna Ramadana nya eta sok seueurkeun ku urang sadayana termasuk disunatkeun urang sadayana nyaeta saum sunat dina bulan Rojab nya saena mah ti kaping hiji sampai kaping 27 nya ta eta termasuk urang nyeurkeun maca solawat ka Kanjeng Nabi nya eta insyaallah engke panten fadilah na bulan Rojab aya dina kitab Durratun Nasihin pantennya dibahas panten eta minimal urang sadayana nyeurkeun ngadua ka Allah entadi teh ya Allah berkahi abdi sadayana dina bulan Rojab ya, 1443 Hijriah ieu ya. Sareng berkahan yuswa abdi sadayana dina bulan Rojabnya sinarang dugikeun yuswa abdi sadayana kana bulan Ramadan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mangga kantun logatanana muhtarol hadisna kasabaraha hadisna kasabaraha845 Qala ta'ala nah ya nu mana nya nah mana kang bebinya tak aya di dieu mah di dieu mah 845 teh qala Allah taala man la yaduni agdob alaihi 845
Oh iya. Oh iya ya, berarti di dia mah di SIM kuring mah 804 hiji di dia mah. Benten punten do. Benten opat. Mangga. Di dia mah tuh 804 hiji. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Qolallahu taala qola parantos ngadau saha Allahu taala nyaeta Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kumaha saur dawuhan Allah teh ana akromu wa a'dhamu afwan min an astaro ala abdin muslimin bid dunya ana ari kaula anu agung saur saha ieu teh saur Gusti Allah. Ana ari kaula ya sur Allah akromu eta anu leuwih naon mulia anu leuwih mulia akromu eta anu leuwih mulia sareng naon deui wa'adomu sareng anu leuwih agung naonana cenah apwan pangampurana naonana apwan pangampurana jadi Allah teh dat anu seueur pangampura min astaro min an astaro an asturo tibatan yen nutupan kami cenah ala abdin muslimin ka hiji hamba anu muslim pid dunya nyaeta di dunya suma afdoha suma afdohahu teras ngabukakeun dugi ka ngabukakeun kami ngabukakeun aib cenah bu logatna teh suma afdohahu mohon domir dugikeun ka ngabukakeun aib kami hu ka eta abdin muslimin ba'da id satar tahu id satar tuhu ya id karena satar tuhu nutupan kami hu ka ieu abdin muslimin wala azalu sareng henteu eureun-eureun kami agfiru eta anu ngahampura kami li abdi nyaeta ka dat punten li abdi nyaeta ka hamba kami ya mastagfaro salagi menta nyuhunkeun pangampura itu abdin muslimin mastagfaro salagi menta ngahampura itu abdin muslimin ni kasaha nyuhunkeun pangampura teh nyaeta ka Gusti Allah nyaeta ka kami saur Allah teh rawa parantos ngariwayatkeun hukana hadis saha al-hakimu imam hakim
an Hasan, nyaeta di Hasan mursalan bari disebat hadis mursal ieu teh. Ya. Hadis mursal teh jadi dugi ieu teh ka ditu ka sampai kana sanadna gitu nya, sampai ka Kanjeng Rasul. Teras anu salajengna qala Allah taala, qala parantos ngadau sa Allah Gusti Allah taala bari mahluk Allah, wa izzati sareng demi kamuliaan kami, wa jalali sareng demi keagungan kami saur Allah, la azma'u mual ngumpulkeun kami, li abdi pikeun hamba kami, amnaini teh nya eta kana naon, amnaini teh kana dua rasa keamanan, amnaini kana dua rasa keamanan. Tegasna amnaini teh nyata pid dunya wal akhirah teh nya, wala khaufaini sareng nya sareng talamun diieukeun mah ieu teh wala azma'u, eta lamun diieukeun mah nya lamun diayakeun domirna teh wala khaufaini sarang moal ngumpulkeun kami nya sur Allah, haufaini kana dua rasa kasieun, in huwa lamun bari ari ieu abdin aminani ya eta ngagaduhan rasa aman pid dunya nyaeta di alam dunya, ahoftu maka nyingsieunan kami sur Allahu ka ieu abdin yauma azma'u dina dintenan ngumpulkeun kami saur Allah ibadi kapirang-pirang hamba kami, wa in huwa sareng lamun bari ari ieu abdin teanya khofani eta ngarasa sieun abdin ka kami gitu nya, pid dunya nya eta di alam dunya, amantu maka naon maka maparin keamanan kami hu ka ieu abdin yauma azma'u dina dintenan ngumpulkeun kami saur Allah ibadi ka pirang-pirang hamba kami, rawa parantos ngariwatkeun kana ieu hadis saha Abu Nu'aim nyaeta Abu Nu'aim. Tosnya hadis anu itu heula. Hadis anu ka-842 di dieu mah. Benten cetakan, bentennya. Nguningakeun nyaeta tentang masalah dosa-dosa anu dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala baik di dunia atanapi di akhirat, termasuk Allah teh dat anu naon seueur pangampurana kitu nya eta. Tak di dinya Allah Subhanahu wa taala dina hadis qudsi berarti ieu teh nya ieu langsung penten Allah anu ngadawuhna kitu ieu teh
Pami qalallahu ta'ala, ya berarti hadis qudsi gitu. Jadi ieu hadis teh langsung dilungsurkeun ku Allah nyaeta ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Janten teu aya pelantara malaikat Jibril gitu nya. Eta mah disebut hadis qudsi. Anak cenah ari kami teh gitu nya. Wios, da ieu mah namina ge saur Allah. Nyata Allah madat anu maha nyiptakeun ka abdi sadayana, tegasna ka urang sadayana. Lamun urang teu pantes, diri pribadi urang simkuring, urang ngaagung-agungkeun diri pribadi urang gitu nya. Engkena bilih kadituna aya sifat kitu teh ya, sombong, sum'ah, hayong ka kuping ku batur atapi naon we sajabina nya anu aya dina reget-reget dina akhlak anu teu leres kitu nya, anu teu sae gitu. Ieu mah wio dasaur Allah, Allah anu ngagaduhanana ge gitu. Ana ari kami teh akromu cenah. Eta teh dat anu leuwih naon mulia gitu nya. Anu dat anu mulia, paling mulia gitu. Entak Allah mah ngagaduhan nami-nami anu sadayana aya 89 nya. Nya eta tina sifat Ar-Rahman Ar-Rahim sampai As-Sabur gitu nya. Ta eta dat anu maha sampurna dat Allah Subhanahu wa taala. Benten sareng urang, urang mah seueur kakiranganna, urang mah termasuk makhluk anu hawadis. Enjing pagetok ge bu ayeuna urang mah bakal teu aya gitu nya. Dat Allah mah anu maha jumeneng, moal lama moal pupus dat Allah Subhanahu wa taala. Akromu eta dat anu maha mulia gitu nya. Wa adzamu sareng dat anu naon anu pang agung-agungna gitu nya. Naonana cenah apwan nyaeta pangampurana, tegesna Allah mah dat anu seueur naonana pangampura. Mantak aya dina asmal husna teh nyaeta sifat nyaeta namina teh al-ghafur nya, dat anu seueur pangampurana, tegesna kapirang-pirang hambana eta makhluk Allah gitu nya. Ta eta berarti ketika ayeuna jalmi urang sadayana tangtos da ari jalmi mah termasuk simkuring oge sami sadayana, urang mah tidak terlepas tina berbagai kehidupan berhubungan sareng anu sanesna, aya silih pagetreng atanapi kumaha kitu nya. Namina geda jalmi tangtos urang mah teras urang teh digoda nu namina ku iblis laknatullah, setan laknatullah gitu nya. Urang pasti terpelesetna kana ngalakukeun kana hal-hal anu dilarang ku Allah Subhanahu wa taala, tegasna maksiat gitu. Tah ketika urang ayeuna ngalakukeun maksiat doraka padorakaan ka Allah gitu. Tapi kapapada jalmi berarti urang tangtos, urang kedah enggal-enggal ngelaksanakeun tobat. Berarti kembali deui urang sadayana ka Allah Subhanahu wa taala. Tangtos para nabi, para rasul ge kapungkur seueur godaanana sareng rintanganana dina dakwahna Kanjeng Nabi. Dakwahna Nabi Adam alaihi salam sareng sagarupina para nabi, para rasul, termasuk anu kalebet kana ulul azmi gitu nya. Sadayana seueur rintangan, seueur tantangan sareng sagarupina. Tak Kanjeng Rasul ge atanapi Nabi Adam alaihi salam nya waktos harita ge mantenang ngalakukeun dosa ka Allah Subhanahu wa taala anu teu sapira teh ya, Nabi Adam alaihi salam di antawisna mantena saur Allah teh tekeing naon wala taqroba hadi syajarah teh ya, tekeing nyaketan kana itu tangkal teh ya. Tapi da namina
ku iblis laknatullah di naon tadi goda sabadana eta iblis kapungkur dina sejarahna dina Al-Qur'an surah Al-Baqarah teh geunian sabadana eta iblis kedah sujud ka Nabi Adam manehna mungpang kan ku Allah dilungsurkeun ti surga ka alam dunia tah dirinya perjanjianana iblis laknatullah sareng Allah teh kaula arek ngaganggu ka umatna Adam sareng ka umatna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah tah eta perjanjianana sampai Nabi Adam ge terpleset waktu sarita nya dilungsurkeun Nabi Adam alaihissalam tina surga ku Allah sareng Siti Hawa waktu sarita sampai beribu-ribu tahun gitu nya eta dinaonkeunna dipisahkeunna Nabi Adam sareng Siti Hawa teh eta ku ngalakukeun dosa sakali eta teh kitunya Nabi Adam teh ya matak sampai ke alam dunia nyangke aya dipatepangkeun deui ku Allah ditampi tobatna Nabi Adam nya dina sasih naon ditampina teh dina sasih Muharram nya tah eta matak ditepangkeun ku Allah dina Jabal Rahmah teh ya. Tah dirinya berarti dat Allah anu Maha Pangampura ka hambana. Komo urang sadayana gitu salaku umatna urang anu jauh tepang urang can kantos sareng Kanjeng Rasul sareng keluarga Kanjeng Rasul anu ariman sampai ka para sahabat tabiin tabiat nya alhamdulillah urang masih kena aya para ulama akhirnya para ajengan anu ngabimbing ka urang sadayana gitu namun urang tos teu aya eta para kiai para ulama para ajengan berarti diri pribadi urang teh arek ngayakeun kana jalan anu pibeneran arek usaha deui gitu matak al ulama warasatul anbiya gitu nya para ulama teh mangrupikeun pewaris ilmu nanti para nabi sareng para rasul eta komo urang sadayana ayeuna urang ayeuna tangtos baik eta mah dosa anu berhubungan sareng hablum minallah eta atanapi dosa anu berhubungan sareng hablum minannas tah eta matak gancang-gancang urang kedah ngalaksanakeun tobat nyata tubu ilallah taubatan nasuha sok engga urang kedah tobat ka Allah kalawan tobat anu saleres-leresna kitu nya tah eta matak dat Allah subhanahu wa ta'ala dat anu naon anu seueur pangam purana kahambana gitu nya tegesna min an asturo nyata tibatan yen naon nutupan kami kana dosa ala abdin muslimin ka hiji hamba anu muslim wah lamun urang bu matak dat Allah ma an asturo Allah madat anu nutupan kana sagarupi aib urang. Ana lamun ku Allah aib urang, aib sim kuring, aib para bapa ku. Lamun dibukakeun ku Allah aib urang, kacacadan urang, wah entos urang teh diri pribadi urang teh. Leres teu? So, mata ku Allah ditutupan ku Allah teh. Ku Allah Subhanahu wa taala teh an astura ala abdin muslimin. Nyata kahiji hamba anu naon anu muslim wah lamun urang dibolekerkeun mah kacacadan diri pribadi urang gitu nya ah diri pribadi urang teh tos aya naon-naonana diri pribadi urang matak urang ka ditu bade hoyong ngarepkeun kana surga na Allah bari diri pribadi di urang seueur lamokot ku dosa pimanaeun gitu nya matak kan urang lebet kana surga teh sanes ku ladang amal tapi ku rahmatna kasih sayangna Allah atuh jang sanes ku ladang amal soleh mah atuh entos eta kaing amal soleh sanes berarti kitu justru urang ayeuna ngalaksanakeun ku amal soleh tah didinya lungsurna rahmat Allah kitu kanyaahna ti Gusti Allah kumaha wae ibu kanyaahna kana janda putra lamun putra anak nu bager mah ku ibu teh diweleh dinyaah-nyaahnya hoyong naon ge dipasihkeun leres leres tapi ieu murang kahina rada kitu tah keheulaanan mun ku ibu teh mentah kitu Allah ge kitu kanyaahna Allah teh nya tah eta matak komo matak
bisaannya syairna saha Abu Nawas teh mata kurang sabada tetepan Jumat kan Pak saatos pada Jumat atau wiridan teh tah nyata ilahilastuli lepirdo si ahlak wala akwa alan nari lejahimi paham li taubat tawa gefir dunubi fa inna kagofiru dan bila adimi ya tanya tanya apa ilah ilah stulil kan ya nyata ambun nawas tanya urang tuh hayang karena sur surga firdaus teh gitu nya mudah-mudahan urang sana sing jantan ahli surga nya amin ya Allah ya rabbal alamin taetna termasuk dosa teh aya anu berhubungan sareng hak Allah yang disebut hablum minallah aya dosa anu berhubungan sareng papada jalmi teh matak urang sandayana kedah sili lubarkeun matak aya istihlal nyuhunkeun dihalalkeun bilih aya anu katuang kaleueut kateda sareng sagarupina nu kadua aya istilah naon istirdo nyuhunkeun diridokeun aya istibro nyuhunkeun dilubarkeun tina sagarupi dosa perdosa ari urang ayeuna sareng pun bojo anu caket di bumi osok itu sateacan kulem tara tah eta minimal urang kedah nya bapana indungna kedah nyuhunkeun silih hapunten heula kitu da teterang buah-buah urang bisi teu aya engke teh naon nyawana kitu tah di dieu amanat teh tos aya tadina hanapeun angel sagarupi naon-naon teh tah di dieu nya tah eta mohon nya matak urang sadayana kedah naon silih lubarkeun sareng papada jal jalmi nya tah eta matak aya nya tradisi di urang mah di Indonesia aya istilah halal bil halal saatos naon teh saatos urang ngalaksanakeun ibadah saum nyaeta dina sasi bulan Syawal teh nya tah eta termasuk kade sareng dosa papada jalmi mah urang kedah naon aya syaratna minimal aya 5 sok ayana domna ari syarat tobat eta aya 5 hiji lesotina dosa nuti heula dua nejak mual arek balik deui tilu boga rasa ketir dina ati opat lamun dosa na teh hak adami menta ridho tina kasalahan diri lima istighfar menta pangampurana ka Gusti Allah nu seurahampurana tah tanya nanti nu terakhir mah urang nyuhunkeun istighfar ka Allah Subhanahu wa taala matak Kanjeng Rasul ge tiap dinten tiap bengi henteu terlepas mantena nyuhunkeun pangampura ka Gusti Allah nyata sapalih kaul mah aya 70 kali aya sapalih kaul mah 100 kali tiap bada tiap netepan teh eta Kanjeng Rasul anu tos dinas ku Allah dicap janten ahli surga dimaksum tina sagarupi dosa komo diri pribadi urangnya anu seueur lamokot ku dosa
Entar minimal orang kedah ngucapkan astagfirullahaladzim li wali walidayya wali ashabil hukukil wazibati alayya wali masyahina wali ikhwanina wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Tuh ku urang dipangminta pangampurakeun. Pangampurakeun ka Allah teh ka Ibu Rama, ka guru-guru, ka sadayana kaum muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat, anu masih keneh jumeneng termasuk anu minhum wal amwat, anu tos pupus ge ku urang pangmintakeun pangampura. Tah eta dugi Bu, eta kanu tos pupus ge kitu. Tak aya ngan sapalih golongan antapi organisasi terpercaya cenah naon antapi teu naon moal ye moal sampai cenah Fatihah ka ahli mayit anu parantos pupus maot mah maot we cenah kitu. Ai urang mah golongan ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah nahdlatul ulama sampai Kanjeng Rasul ge ngadoakeun Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu gitu. Ya, dugi eta Bu pahalana teh. Tapi ibu nyodakohkeun tuangan saalit dua alit ka fakir miskin, ya Allah, mugia ieu barokahna katuangan ieu disodakohkeun sing dugi pahalana kanggo pun biang parantos pupus. Dugi eta teh Bu, sebatkeun nya ta eta. Eta. Tah eta di dunia di alam dunia kalituna teras summa afdohahu teras tuluy ngabukakeun kami kana aibna gitu nya ka eta hamba ba'da id satar tahu dina waktu nutupan kami ka eta hiji hamba teh ya kitu nya ta eta. Wah mentak lamun urang dinaon dibolekerkeun mah nya aib urang ku Allah gitu, tapi ku Allah teh naon ditutupan we urang teh nya ta eta. Teras wala azalu sareng teu eureun-eureun teu petot-petot gitu nya aghfiru kami teh dat anu mangampura gitu li abdi pikeun hamba kami. Gusti Allah mah dat anu seueur lautan pangampura ka urang sadayana. Tak urang kacida naonana lamun hiji jalma contoh ayeuna matak urang sareng jami ulah ngadolim ka batur ulah gitu tekenging sifat hasud ka batur dengki nya suatu saat ku Allah ge pasti bakal dibalas eta kadengkian di komo anu dolim ka batur mah gitu nya ku Allah bakal dibalas deui suatu saat ge gitu. Tapi yang penting urang tekenging ngabales gitu keun Allah anu maha uningana gitu nya ta eta matak Allah madat anu naon anu seueur pangampurana gitu nya ta eta ka hiji hambana gitu eta ge salagi hiji hamba teh naon mastagfaro salagi eta hiji hamba teh naon nyuhunkeun pangampura ka dat Allah subhanahu wa taala matak urang teh nyeurkeun naon istighfar astagfirullahaladzim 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 nya ta urang nyeurkeun istighfar ka Allah subhanahu wa taala nya ta eta kartos dina hadis anu ya insyaallah nya jenten dat Allah teh nyata dat anu seueur pangampurana ka urang sadayana selagi eta hamba teras tumeras nyuhunkeun pangampura ka Allah subhanahu wa ta'ala. Mugia we aina sagarupi dosa perdosa simkuring dosa para bapa para ibu sadayana dosa kaum muslimin wal muslimat di alam dunia ieu mugia sing dihapunten ku Allah subhanahu wa ta'ala janten dibersihkeun deui ku Allah subhanahu wa ta'ala seperti kertas anu naon anu bodas tea gitunya jadeun seperti bayi anu name dilahirkeun deui tanpa dosa dan noda
urang bade menghadap deui ka Sang Pencipta, tegasna ka Allah Subhanahu wa taala kitu nya. Matak engke mah wah bora ah nyenak dosa batur, dosa diri pribadi ge nya, tah eta seueur komo engke urang naudzubillah komo engke silih dakwa jeung budak jeung sadeui jeung bojo jeung suami ke di hadapan Allah nya, yang mempertanggungjawabkan diri pribadi urang ge nya. Oke. Okay. Tos naon? Can kantenan gitu nya. Mudah-mudahan ya urang sadayana aya dina rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Terus anu salajengna qala Allah taala wa izzati wa zalali cenah. Ieu mah hadis netelakeun tentang Allah. Allah Subhanahu wa taala nya. Allah Subhanahu wa taala moal ngahijikeun dua rasa anu sami dina diri seseorang gitu nya, tah eta. Qala Allah taala wa izzati sareng demi nya, wakna berarti waw kosam harap sumpah, wa izzati demi kemuliaan kami, demi keagungan kami saur Allah, la azma'u mengumpulkan kami li abdin kahiji hamba amanah ini karena naon, karena dua rasa keamanan gitu ya. Wala khawfaini sareng ngumpulkan kami khofaini karena dua rasa naon kasieun gitu nya, ketakutan gitu nya, eta in huwa eta ge lamun eta jalmi teh eta hiji hamba teh ami amina eta ngarasa aman ieu abdin ni kasaha ka kami pid dunya, tegasna di alam dunia gitu. Jantan saur Allah Subhanahu wa taala teh kami cenah moal ngumpulkeun ka hiji hamba kana dua rasa keamanan gitu nya, matak termasuk dua rasa kasieun. Matak urang sadayana nya kedah nyeurkeun ngadoa teh urang teh ka Allah teh nyaeta naon, doa sapu jagat cenah sugur sepuh mah urang teh naon nyeurkeun robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, pasihan abdi sadayana nyaeta di alam dunia teh hasanah, tegasna kasaean, wa fil akhirati hasanah sareng pasihan abdi sadayana di akhirat hasanah, tegasna kasaean, kadituna wa qina adzabannar. Ya Allah, raksa abdi sadayana tina naon adzabannar, tina adab siksa neraka gitu nya, tah eta. Matak Allah Subhanahu urang kedah nyeurkeun doa eta ku urang sana tiap bada netepan gitu nya. Matak di dieu Allah Subhanahu wa taala moal ngumpulkeun ka hiji hamba kana rasa dua keamanan, tegasna moal aman eta jalmi baik di dunia atanapi di akhirat. Komo eta makhluk teh ngalaksanakeun kana naon? Kana maksiat. Ngalaksanakeun kana padoraka, padorakaan gitu. Cik ge ngerasa aman moal lamun urang ngalaksanakeun maksiat doraka. Moal gitu. Tetep we dina manah teh dina hate teh aya gitu. Nya. Aya naon? Teungeunah gitu. Gitu. Termasuk urang ngerasa kalituna sieun gitu ku Allah Subhanahu wa taala gitu. Atanapi khawfaini dua rasa kasieun nya, matak lamun urang aya matak urang di alam dunia teh teu kaing seueur naon atuh, teu kaing seueur musuh
Sok lamun urang ana seueur aya hiji we musuh. Urang bade kamana-kamana teh asa naon? Asa hareureun gitu, asa heureut kitu nya. Tapi urang seueur wargi, urang seueur naon? Silaturahmi ka itu ka dieu. Ah, urang bade kamana-kamana ge leumpang bade naon? Alhamdulillah gitu da. Urang mah teu ngalaksa, teu ngalaksa ngalaksanakeun dosa ka batur, teu ngalaksanakeun kumaha ka batur kitu nya. Ah, bade leumpang ka mana-mana ge bade urang melangkah ge ngerasa aman diri pribadi urang kitu nya. Tah eta. Teras akhoftu maka nyingsieunan kami ka eta hamba yauma azma'u dina waktu ngumpulkeun kami ibadi ka pirang-pirang hamba kami. Eta ge lamun wa in huwa lamun ari bari eta hiji hamba teh khofani eta ngarasa sieun ka saha ka kami di dunya nyata di alam dunya gitu. Aman ta hu maka ngarasa aman nya ngarasa ngaamankeun Gusti Allah hu ka eta jalma yauma azmau dina waktu naon dina waktu ngumpulkeun kami ibadi ka pirang-pirang hamba kami gitu nya. Janten kieu atuh sing saha jalma anu ngarasa sieun ka Allah Subhanahu wa taala nya di alam dunia engke kelakna di akhirat teh urang bakal ngarasa naon aman gitu nya. Jadi lamun urang aya ngarasa sieun ku Allah Subhanahu wa taala gitu nya di alam dunia berarti urang teh takwa ittaqillaha summa kunta. Insyaallah urang di alam akhirat teh urang bakal ngarasa aman gitu. Tapi lamun samulihna lamun urang ayeuna naon henteu sieun ku Allah Subhanahu wa taala di alam dunia gitu nya. Berarti urang ke di alam akhirat bakal di naon disiksa bakal dicekam ku rasa sieun ku saha ku Allah Subhanahu wa taala gitu nya. Tah eta matak urang sadayana pegang nyata urang takwa ka Allah Subhanahu wa taala gitu nya. Tah eta hartos nah kitu nya. Jadi dina lapad ieu teh kitu nya enten pami urang ayeuna ngarasa sieun ku Allah mah di alam dunia insyaallah engke ku Allah dipasihan keamanan. Tegasna urang takwa teh ya di alam dunia gitu ngalaksanakeun sagarupi parentah Allah nebihan karena sagarupi anu dilarang ku Allah nya. Eta tangtos urang ke bakal selamat di alam akhirat gitu. Berarti keng rasa keamanan samulihna lamun urang aya teu ngagaduhan rasa sieun ku Allah di alam dunia tegasna urang teu takwa ka Gusti Allah berarti ku Allah tinggalikeun ke di alam akhirat ku Allah bakal dipapari naon siksaan gitu ku Allah teh gitu moal dipasihan keamanan moal dipasihan kasalametan ku Allah Subhanahu wa taala nya. Tah eta gitu. Teras anu salajengna qala Allah taala abdi hei hamba kami cenah abdi hei hamba kami ana ari kami inda donika dina sangkaan anjen wa ana sarang ari kami anu agungnya maaka eta sarta anjeun idan iza di mana-mana dakartani iza dakartani di mana-mana eling anjeun ka kami tegasna nyeurkeun dikir ka Allah Subhanahu wa taala. Rawah para sing ngawetkeun kana hadis saha Al Hakim nyaeta Imam Hakim an Anas
katampi ti Anas bin Malik. Nya, ieu mah Allah Subhanahu wa taala selalu bersama orang-orang yang selalu naon mengingatna ka Allah gitu nya. Nah, eta. Insyaallah Allah sareng urang gitu nya. Mantak kapungkur kantos ngan sahabat anu namina Abu Bakar As-Siddiq waktos harita ngan Kanjeng Rasul nuju di naon teh di guha teh geunian nya. Kan harita teh Kanjeng Rasul teh bade dibunuh teh ngan nya. Bade dibunuh Kanjeng Rasul teh. Tah terasnya dugikeun ka dikejar-kejar teh lah pantennya. Nya dugikeun ka guha teh pantennya. Nya sareng disarengan sareng ku Abu Bakar As-Siddiq. Kan waktu sarita wah namina sahabat banten Abu Bakar tos deg-degan gitu nya. Berarti aya sifat kasieuna gitu. Oh berarti urang teh maot teh ayeuna merenannya. Wah ieu orang-orang kafir Quraisy entos naon entos ngarongrong tos nyaranak sagarupina gitu nya lamun eta mah bedog-bedogna lamun tombak-tombakna wah sareng sagarupina banten berarti di dieu serulit-serulitna banten waktu sarita teh waktu saritanya ku Allah disalametkeun matak innallaha ma'ana keun cenah sahur Kanjeng Rasul teh ka Abu Bakar As-Siddiq teh insyaallah Gusti Allah sareng urang sadayana tegasna sareng Rasul tegasna sareng anjeun Abu Bakar As-Siddiq gitu nya saking kunaon ku gempeurna waktos harita gitu matak akhirna waktos harita Allah Subhanahu wa taala ngutus anu namina ka lamat lancah teh nya kan Allah ngutus kana lamat lancah harita teh ah cenah mah nya lamun ayeuna Rasul sareng Abu Bakar asup ka guha ieu ah berarti kelamat lancah teh geus kumaha cenah geus tobros atawa pejet gitu nya cek logikana tapi da ieu mah ku Allah kelamat lancah eta teh kumaha Bu nya weuteuh we teu kumaha-kumaha kitu mentak akhirna ngabelot teh ka ditu gitu si orang kafir Quraisy teh nya henteu cios ngabunuh ka Kanjeng Rasul tah didinya matak leres innallaha ma'ana teh Gusti Allah mah sarta orang-orang jalmi anu dipikacintana ku Gusti Allah anu seueur ngalaksanakeun dikir ka Allah Subhanahu wa taala kaituna termasuk innallaha ma'as sabirin Gusti Allah mah sarta jalmi-jalmi anu sobar gitu nya tah eta matak di dieu abdi hei hamba kami cenah saur Allah teh ana cenah ari kami gitu nya ana ari Allah gitu anu agung gitu inda dzonika nya eta sarta sangkaan anjeun gitu jadi sang don gitu nya ai don teh naon sangkaan lamun urang husnudon berbuat saya sangkaan gitu nya insyaallah lamun urang ya Allah abdi teh sehat insyaallah sehat gitu nya ya Allah abdi teh anu gitu insyaallah gitu Allah ge sareng urang gitu sareng sangkaan dari pribadi urang gitu jadi urang teh asa aya we anu nuturkeun ka urang teh urang bari ngalakukeun kieu oh teh kenging jadi urang teh seolah-olah anu ngabingbing we diri pribadi urang teh gitu kumaha we Allah kapungkur ngabingbingna ka Kanjeng Rasul nuju keur bari berdagang sareng maisyarah teh nya ka negeri Sam Kanjeng Rasul teras we dibingbing itu seueur aya naon aya halimun aya naon jadi urang bari ngalakukeun naon-naon teh kitu nya teras jadi kumaha sangkaan dari pribadi urang gitu mentak urang teh kedah husnudon dari pribadi urang teh teu kaing suudon gitu nya tah eta jadi lamun urang masuk kedah husnudon ka manusia husnudon ka Allah gitu nya tah eta sakaing suudon gitu sarang wa ana ma'aka sarang ari kami saur Allah teh ma'aka eta sarta anjeun tuh da insyaallah Allah mah ujung urang gitu Pak Bu
sareng urang sadayana insyaallah gitu. Eta ge salagi ida dakartani syaratna di mana-mana eling eta jalmi kasaha ka Gusti Allah kitu matak urang sadayana kedah nyeurkeun urang eling dikir ka Gusti Allah bade di mana-mana oge di pasar atawa urang di kebon di sawah tetep manah mah hate urang eling ka Gusti Allah bade di mana ge insyaallah nya urang pami urang matak pikiran urang diri pribadi urang tekeng malaweng gitu nya pami malaweng mah nya kadituna bisi urang ka hipnotis bisi urang ka naon tea gitu nya namina setan gitu nya matak urang sami urang kedah dikir diri pribadi urang ka Gusti Allah nyeurkeun da urang mah bade salianti ka Gusti Allah bade kasaha deui urang nyuhunkeun pertulungannya mantak urang kedah nyeurkeun dikir ka Gusti Allah nya minimal urang ayeuna tiap badan tepan ucapkeun naon subhanallah 33 kali teras alhamdulillah teras Allahu Akbar antapi lapan naon Allah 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 subhanallah la ilaha illallah muhammadur rasulullah mangga pokona nya urang sadayana kedah nyeurkeun ngadikir ka Gusti Allah. Sakitu pentingnya nu tiasa kapihatur penting mugia urang sadayana teras tumeras diri pribadi urang dijaga diaping ku Allah subhanahu wa ta'ala disalamatkan di alam dunia disalamatkan di alam barjah disalamatkan di alam akhirat aya dina ridho Allah dilebetkeun kana surgana Allah Subhanahu wa taala bi barokati surah Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Mangga urang tutup kuasaan hamdalah sinareng doa akhir majlis sareng shalawat. Alhamdulillahirabbil alamin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma shalli salim ala sayyidina Muhammadinil ladzi ja'ana bilhaqqil mubin wa arsalatahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalatahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalatahu rahmatan lil alamin. Allah salli wa sallim wa barik alaih wallahul muwafiq la aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
ditampi. Atos, kap. Mohon.